cek pangeran hirup rup, cek pangeran paeh eh, cek pangeran boga gak, gitu ya. Mau cek pangeran weh, kayak tadi itu dibere jager nuhun, dibagi geringge nuhun nuri itu mah beda jeung sabar, sabar mah nyawa yahna gitu gua sabar mah gitu kan. Dibere cagur alhamdulillah, dibere gering ya nah ayin rido mah lain mangga aku mah Gusti kulan gitu kan. Dicagurkeun abdi geur mangga da abdi nu Gusti kumaha Gusti we digeringkeun gering mangga dihirupkeun rup dipaehkeun eh ieu dalil ti buya guru. Oh itu adalah makom ridho yang sangat tinggi. Kumaha cek pangeran ulah aya nyentuk dina ati, ulah aya ngojot dina ati, ulah